Baru kali ini bodoran seabsurd ini bikin warga ketawa sampai nggak berhenti. Ohang, Oni, dan Cek Popon kembali bikin suasana pecah total dengan tingkah dan candaan yang benar-benar di luar prediksi. Mulai dari obrolan receh, saling balas celetukan, sampai ekspresi polos yang malah bikin semua orang ngakak tanpa henti. Setiap detik videonya penuh kejutan lucu yang spontan dan natural sampai warga sekitar ikut ketularan ketawa. Chemistry mereka bertiga benar-benar bikin suasana makin hidup dan seru banget buat ditonton sampai habis. Siap-siap perut sakit karena kebanyakan ketawa, karena kali ini Ohang, Oni, dan Cek Popon tampil makin kocak dan gak ada obatnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe supaya nggak ketinggalan video lucu dan hiburan ngakak lainnya setiap hari. Ya, lihat tadi nama malam penting canda dan dakwah. Siat orang teh, berarti orang bercanda nangis, tinggal dakwahnya. Mama Dede, Ustaz Abdul Somad, Jamaah, oh jamadun, berarti biasa dengar nih. Mereka, Ustaz, mana kan pernah DPR RI, tayamu tadi DPR RI. masalah tepuk tangan untuk anggota DPR RI kita ya. Ya Bapak Ibu pejuang aspirasi rakyat yang sesungguhnya Bapak siapa? Bapak, nah, eta Cikopian, Roman Hardian, dan Cikopian, Roman Hardian. Oh ini tepukan cenatan upayun, punten cina calawik ibu. Katingalin. Ibu, sok. Abdi bade ngawartosan, ya sekali tepuk tangan untuk masyarakat Cidingin ya. Atuh geus masyarakat Cidingin mah tertib. Nya, Kamari urang manggung tadi berbes. nah, Eta ibu-ibuna, ya ibu-ibuna ku tertib. Batur mah remok beres, ieu mah cagigang. waduh aku naon? Oh, pon hari teh puting teh pon berenang usum hujan. Aya gaang. Terus, Urang kena bodor ieu we. terus kumaha? Terus dua lagi teh we ngumpul. Ibu-ibu cagigang. Oh, heeh. Terus, Aya gaang. ganas, kemana? Oh, berenangan liang. Lantaran ke sawah berenang. Ieu pinu kabeh asup eta teh. Asup dicempah. Tuluy kumaha sia? Asup kudu liang. Hah? Berenang bingung dah we kumaha cara maehan gaang. Da ayeuna rek maehan bingung. Lempang ke keluar bangun beuy nangtung. Sempang ka dieu. Terus, Pae. digencet. Ya, pae ha. Lain, kabayang nanti lu can pae. Can pae, kepluk. Mantap di dia mah alhamdulillah tertib ha. Alhamdulillah. Sok, silakan Mama Dede. Enggak saya hiburan. Panggil. Penyanyi. Mana WC? Emang? Leselin. Saya itu tukang inilah. MC. Taya si Popon taya nyanyi. Goblok sia. Diharapkeun pejabat tunggu tepelul sia teh tukang babaung. Tuh tingali Aing tingali. Bisa kata kumana yang ngabeletuk sedang nyanyi. Saya mah nyangka orang bangsat hayam. Minga goblok si teh. Cok, sebut teh dah ngomong. Nih, segitu dulu. Cingalus nih, cok. Ladies and gentlemen, nu geulis ngalakeun permen. Atuh kasak jelong ari kitu mah. Cingalus. Saya mah teh ada. Ayo ting-ting. Aku tinggi boleh. Monya ayo ting-ting meureun. Atuh siga kieu atuh. Ieu mah tong-tong. Ayo tong-tong gasok. Ayo sebenarnya asal. Bos, itu. Naon MC model kita tuh. Masuk kumaha contohan tuh? Mana we? Disuruh aku. Dek adian. Adian. Itu agak bu. Oh, sok bro. Baik, hadirin yang berbahagia, marilah kita sambut artis kita yang belum rekaman. Kan artis. Ayo tong-tong, enggak serek aman.
inilah kita sambut artis kita. Inilah dia. Harusnya naon eta sih eta. Siapa tadi nyanyi rek tinju aku. Biasa, pemanasan. Pemanasan dari hawu. Kasihan Sukro Pak. Haluk sih dari Sukro Pak. Guru saya ke Sukro kayaknya. Nama hantu ti Kang. Ingat salah aku lah. Adi mah tong boro di Sukro Pak kamari tah abdi tah di daerah Kuningan ngedahar jagung. Teu beak-beak sieun mah. Aplok-aplokan. Itu aja Hari itu gaya dia. sete. Pon, urang mah pernah euy. Kamari tah di Iya mati. Ting sabar. Raja kodong. Aya hiji malak ka dia. Aing minta ka ayo ka ibu bupati atuh panggayemkeun ka bunda. mana aing kudu dibeuweung. Tuah lo sia manu. Iya ya, aya harewos. Naon cenah? Lamun cenah si Ohang alus ya, rek disawer tah ku Bupati. Asli. Asli aya padian. Mau kecil cenah, kok kumaha kecil ya. Kunaha anu gigireunana ngomong awas ya. Tobat, kira tobat, Hang. Kira tobat. Iya Pak. Bilang tobat lah. Tobat dosa sih. Bagian itikaf ya. Selikuran. Iya Pak. Terus kita Sadar kan. Sadar. Loba bayar Pasain gitu jadi. Lain gitu. Aing mah curhat ieu. Kau cekain aja 12 sesi halus nyanyi. Masalah bayaran make aya bupati kayaknya dong. Cekain oke. Ieu geus alus. Siapa malu-malu nabi. Aing malu-malu neror ngerti. Bapak aing menyahut banget teh. Surti bapak aing menyahut aing malu neror. Diajakan aing. Ya. Udah siap tuh. Eta konsep teh rek. Ayo, eta terus terang gitu. Aing jujur. Rek ngalaku panita lagu teh nu eta teh nu siga teh nu gara-gara sebotol minum gara-gara sebotol minuman gitu sok ada bieu mah lain gitu sok masuk oma gara-gara sebotol minum sok Tuh sama dengan sol coba deh. dosa atuh dosa gara-gara sebotol minuman harapannya yo. Itu nu balik setiap hari nu balik. Sok. Gara-gara sebotol minuman, teu kudu minum. Aya buntutan maneh mah. Kada lama bener. Ulang jadi sekali musik. Wah, tua kamat. Gara-gara sebotol minuman. Cuma dikagok-kagok kata nu Kok leuwih teuing. Tanya ke cobanya gara-gara sebotol minuman. hijikeun. Gara-gara sebotol minuman. Hijikeun. Gara-gara sebotol minuman. Hijikeun. Gara-gara sebotol minuman. Hijikeun. Senang lagi. Masih ada tempat sama. Mana? Langsung. Mana? Bagaimana naonan? Pakai ekor ya babi. Oh. Sarwakeun. Gara-gara sebotol minuman. Hijikeun. Gara-gara sebotol minuman. Hijikeun. Itu gara-gara Hijikeun.
Ya kumaha sih aturan sih. Sok contohan pon. Lagara sebotol minuman. Itu masih dihijikeun. Sia. Mana sakte. Bedai. Cinta itu penggunaan lagu Agnes Monica. Cinta ini. Tong dihijikeun. Kadang cinta ini kadang-kadang tak ada logika. Itu dia malawi. Cinta ini kadang-kadang pemusik tapi itu pemusik bapak. Yuk, bapak ka dia teh keur naon cing ari maneh. Dia teh supaya orang hati ka didik supaya resep kana budaya Sunda. Geus urang lalakuna budaya Sunda we atuh. Ya sok mana nu ngalaguna sok. Wah, itu itu Mau dangdut. Sunda teh identik budaya teh jeung kirata. Kirata naon? Mau dangdut jadi. Mau dangdut. Jadi kudu budaya Sunda. Mana rek nu teu rek kirata heula. Kirata we heula. Kirata teh dikira-kira tapi nyata. Model dasi. Tidak ada. Oh dasi. Dasi naon? Dipakai di nada supaya di nada senasi. Orsi. Sokor di sisi. Ayeuna urang hijikeun. Sok. Mana bari ieu? Naon ari kiratana cireng. Cireng. Aci digoreng. Jadi budak teh apal jeung nyaho kana seni jeung budaya Sunda. Betul. Eta teh kirata. Kirata. Oh lain siga dangdut pakai di geboy muntaber gitu ya. Bujae. Banyakin sorangan tong di bawah. Kirata sih. Naon ari kiratana cilok. Cilok. Aci dicolok. Naon ari kiratana sukro. Sukro. Suuk dicolok. Naon ari kiratana awewe. Awewe. Suuk dicolok. Kita oke. Semangat tahun siapa yang bapak aing. Angan. Ada dia lain. Abong kene seteges. Mubarak aja ai batur sih. Sok. Naon ari kiratana sukro. Sukro. Suuk di jero. Naon ari kiratana awewe. Eta lain sih teh kumaha teh. Awewe gaya kiratana ari mah. Naon? Itu na suuk kana awewe sih teh. Jauh pisan bener nih. Yang tuh awewe nyebut lewe. Ari awewe mah manja. Tapi orang kamari manja kasarnya dicabok geuningan. Oh, manjana sia-sia tuh. Ibu Batin teh manja, biasa. Tegas. Ya ieu mah pan awewe kiratana bapak. Maksudnya teh nyebut tuh. Nyebut lewe. Terus Itu naon ari kiratana awewe. lewe. Pinter. Naon ari kiratana misro. Misro. Amis di jero. Naon ari kiratana ini. Pahit di jero. Emang aya patrawalian. Bisa mah kitu makana kitu wae. Jauh-jauh. Pak tina kanan ini. Biasana naon nu diucapkeun pengalaman. Aisyah pernah kan ini. Ente Pak itu mah. Tuan kakak aja tadi tuh. Oh di jero, bisa dikecerok. Itu. Kalau ya cuma angin kalau ini Pernah dikitu-kitu cenah. tuh Pak dan itu. Ini riwayatna kumaha eta mah? Riwayatna. Pak tapi kapan nih? Yo nyadi. Eta gitu. Gimana? Ya hayangan ini. Terus kalau kamaksa kau ngomongkan pinarok pada gitu-gitu ngomong-ngomong. Terus ini mau Koki dapat ini mau Koki dapat itu bisa Aduh, ya lupa nate. Aduh, aing mah Mang Ojo Mang Uju.
Rek muli aroji ejo. Anu ngejo tuh di baju susunan di genyok me. Geus ngagenyol lewat. Sebelah lain mah. Sok, cing, pulang ke belakang. Sok. Am, bahasa angin. Ayo mah mesti ayo. Aku kelakuan bapak aing mah gitu mah. Nah bahasa lu kenapa tuh? Karena tadi itu mata bapak majikan. Asal masih ada gitu Indomie, ya, itu uang beli lagi, ya, Indomie, lain Indomie, aing Indomie, aing apa? Baru kan ke perintah baru. Bisa karena Indomie, wala Indomie, yang ada ini namanya, Sok Indomie. ya, bisa lapor, ini sok ma. Oh, kamu ketahuan. Nah maksudnya itu begitu kan? Gitu. Oke, selamat malam semuanya. Apa kabar Kuningan? Kita malam ini kedatangan artis yang sudah fenomenal sekali. Dia adalah artis yang top badak, top mau, top meledokan ke kabehan. Acan, panjang kene. Nona, eta. Briefing. Aing tadi diharapkan apa? Bisa kenapa? Naon tadi buka sarang naon? Sarang korangan, meningah heboh. Ya, oke. Langsung saja kita panggil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha maksudna teh? Kudu panggil teh assalamualaikum. Salam heula kan manggil artis. Langsung saja tepuk tangan yang meriah untuk Keng.